Deui kan gini bas kalima gobas baskom modah lemareun reuneuh 7 bulan lantaran dikompak parat kana dada dahar sangungeunah naheun di Cileuncing cingok meunang ngodok dokda kaos nu gempeur beureum di tengah sawah wahai tukang bajigur guru sakola desa saban poe ngajar jarum batu tulis lisung barabae kawat wates awi komeng mengko ka jalan gede deon jang dede tumpak balon deh ayangnya lain aralus kan rambu benernya aralus baheula ge nya barudak keur arulin kitu teh Pak adu-adu naon Pak adu-adu naon teh Pak alus-alus nu kitu kata berkait kurunyung pan budak baong bari teu di baju calana wungkul we jeung calana logor ning heeh leho ngamai ngaranna teh si Sadul heeh ai nyusut leho teh geuning lain ku lamak ku leungeun ku pigeulangna barabai teh kana pipi heeh dina pipi teh garing gini kaanginan teh marek plekan jika kerak heeh kitu tah tuluy manehna ngomong nah cenah da ulang ge bisa pila nu kitu cenah kata berkait cingsok cenah sia Sadul cingsok sok cenah dengekeun ku maneh kumaha cenah maneh cingsok oh bahasa tungtung dituluykeun da bisa ulang oge ulang jeung bari barabai teh telehona teh lain dising-singkeun kalah disegrok deui diletan ada ngaranna ge si Adu kumaha cenah kumaha tah da ulang ge bisa cenah sok dengekeun ku maneh lamun ulang atos kawin wincik hiji-hiji jimat urang larangkeun ti hareup reup peuting si Nyai Sare re kumaha urang eta kieu gersok balikan deui tapi kudu dilaguan pelog anu satengah eta teh ring satengah kedengaran sabab ieu teh bari dipuisikeun sajak bari disajakeun da si Sadul teh bari namprak ka awang-awang heeh bari munajat marukana meureun pangairan teh di awang-awang ayo pangeran heeh resok lain make jeung kudu dipirig sagala dipirig ku pelog halus mah resok abeh kajiwaan nu matak lamun kajiwaan mah maraneh oge sarerea panayagan gara ka rumah sakit jiwa resok dengekeun ku maneh urang dek kata berkait seperti maneh tadi cingsok aduh beri namprak si Adul teh ka luhur panon mulan peureum beunta lamun urang atos kawin wincik hiji-hiji jimat urang rarangkeun ti hareup reup peuting si Nyai Sare rek kumaha urang rangkul cing tarapti tingara raina nah bet emut mutiara nakate embong bongkok lalaunan bari antekeun si Badu dudut tali kutang tangkep kana susu suaikeun sampingna nah bet bala nah bet bala wah, si Adu teh pada maledogan teh. Si Sadul jorang si Sadul. Wah, pada ngudag-ngudag, euy. Bebejak ke Pak RT, si Sadul jorang. Udag ku RT teh pada ngepung we nepi ka ayeuna si Sadul teh can beunang. Saha cing si Sadul teh? Editan sil.